Ajis, hurufan Mang Ajis. Anu itu ngajak belekuk menta putus kudu ayeuna anu itu ngajak naon gancang dijadikeun hayu bingung pipikiran apa ade ada bager anu sayang tong bingung pasti jadi mana Alpin anu bager Alpin aya Alpin duh kudu dipilih hoyong disawer ku YouTuber Alpin sesaur ayo aja amena tak putusan heeh ke diputuskeun anu ieu ngajak ngajak naon hoyong dijadikeun tinggal jadikeun pikiran aduh bingung satadina anu hiji kana cadangan bilih anu ieu kumaha jadi kuring anu rayungan aku kumaha Aduh, bingung dua nana pada bela pada cinta milih hiji kumaha itu jadi kuring anu rayungan kudu pancak kana anu mana anu kudu ditampa aduh itu nya aduh iya dede aduh itu manja bingung pepe kira tong rayuman bade aduh bingung satadina anu itu kena cadangan pilih nu iya kumah jadi kuring anu rayungan tak tadi getong rayungan teuing neng aduh Ajis hari doa nana pada bela pada cinta pilih eta kumaha iya jadi kuring mana bapak ade anu mager anu sayang nukudu kamarana tumpah pade deh pade ya cuna cina pade deh pade anu mager pade ali mau nyawer heula mah bingung pipi para YouTuber aduh pade anu mager bingung satadina anu itu keur cadangan pilih nu iya kumaha jadi kuring nu rayungan pade anu mager cinta milih hiji kuma itu jadi kuring nu rayungan soko parayuna mana deui wae bapa ade teh nya
ano puno ka di tampa papa ade sayang papa ade bager aduh itunya beda tak putusan bingung pikiran aduh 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 pae hiji kau maneh napa deh nu anyar jadi gantina syukur aya gantina mah aduh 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 bingung dua nana pada bela pada cerita milih iya kumaha itu jadi kuring nurayungan sawang tika amgangan daun puspa sae pisar daun warupa hiasan pantesna aya di taman daun puspa anu kuring pipi eling beurang putih nuru jati limplengan pantesna aya di taman samaran daun puspa anu kuring dipieling berang putih daun jadi rebutan pantesna aya di taman diri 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 samaran kuku diri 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 hilaran kuku babaran la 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 tuh didi tuh urang tepung tuh didi tuh urang lawung antara tina kadal cinta asmara urang duaan asmara cina tak mugaran langit biru kubung-kubung mega bodas awang-awang aku rindu belayanmu aku rindu kasih sayang sok sian kerete kabar dan ayung langit pulas biru biru langit omat rindu layung langit pulas biru biru langit omat rindu cintaku hanya padamu sayang aku hanyalah kamu layung langit pulas biru biru langit omat rindu layung langit pulas biru biru langit omat rindu cintaku hanya padamu sayang aku hanyalah kamu paling asik katanya teler teler lagi hobi anak muda sekarang awalnya aku belum tahu apa maksud darinya itu ya iya paling tiap malam maunya
mau minum bersama dia. Tong minum-minum. Walaupun uang tidak punya, enggak usah yang berarti teler. Orang mabuk bukan karena minuman. Itulah dibilangnya paling masih teler. Walau uang tak punya, yang berarti baginya sama-sama mereka dapat merasakan telera-telera. Boleh saja asal jangan keterlaluan. Kalau teler hati-hati, nanti kemasukan setan. Kuda rengkong, kuda menang dana-dana. Tidak menang. Tumpakna anu tumpak budak sunatan di piritna di pirit sorak gamelan teretetna teretet sorak tarompet merapatna sorak kendang di kawihan aku gamelan nu tumpak eak-eakan hibur budak sunatan. Marapakna sorak kendang di kawihan ku gamelan nu tumpak eak-eakan ngahibur budak sunatan. Aja jing orang aja jing, aja jing, ayo goyang bebarengan, bebarengan. Aja jing orang aja jing, aja jing deui. Yusurang eak-eakan. Aja jing orang aja jing, aja jing ayeuna mah. Ayo goyang bebarengan. Ayo. Aja jing orang aja jing, aja jing deui. Yusurang eak-eakan. Boleh. Ajojing lagi. Ayo goyang bebarengan, bebarengan, bebarengan. Ajojing urang ajojing. Yusura keak-keakan. Asik. Ajojing urang ajojing. Ayo goyang bebarengan. Ajojing urang ajojing. Yusura keak-keakan. Ole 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 ole. Itu. Ke mana itu? Astagfirullah. Gara gole-ole itu persibna. Oh benar. Adben bangun. Itu ke mana? Itu ke mana? Gol tuh. Gol. Aduh, sugan teh wah lomang. Piraku di lapang bola aya lomang. Awas aya lomang ngajis. Gara-gara lagu ole-ole teh.